asra pasti mo. Ade ngomebuuk tuh ngagelis. Ade. Hello everybody. Hello. Good night. Good night juga. How are you everybody? Alright. Let's go. Are you alright? Alright. Alright. Okay. Alright. Alright. Nyenakeun nami abdi Ayu Ting Ting. Aduh, paingan cantik atuh. Cantiknya. Ya. Iya dong. Kayak dipuja. Rambut abdi beres di bleaching. Aduh, ya. Paingan mengkilat. Iya. Ya, I want to dance tradisional from Sundanese Jaipongan, oke? Okay? Oke. Okay. Oke, okay, please Jaipongan. Kurunyung teh jol gagaro we ieu mah wauti resaun ateh muruluk tuh doh hey hey moal teu kanana kieu dada mang sadayana aya pangesto ulah aya pangesto nuhun ari damang mah dupi salira kumaha damang cekak da badai angkat kemana ya teklan milarian mustika kemana taleung tibrasara doa mustika naon teh itu layang uraga jati oh yeah. Jajab dunungan dunungan anom Raden Suteja putrana Prabu Batara Kresna badai milarian sumuhun cing asih amin amin ya yeah. Di Balai Desa Wilanagara itunya sumuhun Kecamatan Lur Agung Kuningan laras wapukahna pangersana Bapak Kepala Desa Bapak Asep Sudiana Eskom laras dinararaga peresmian Balai Desa sareng Masjid At-Taqwa Desa Wilanagara laras anu ngambil tema bersama masyarakat membangun desa menuju wilanagara sejahtera atanapi wilatra laras luar biasa motona ya. Bagja bagja kakara di desa ayah muda nya nuhun Bapak Kades nuhun kasauyunan kulan sauyunan mudah-mudahan cing barokah sakumaha anu dicita-citakeun ku sadayana urang dieu nya amin laras kawuh ku para pinisepuh diantawisna Bapak Ucin ketua panitia aya Bapak Haji Mamat aya Bapak PS Abun sumping Bapak Haji Dede aya Bapak Abbas Ketua BPD aya Bapak Toto LPM aya Bapak Armat aya Bapak Diki aya Bapak Mero Bapak Dian Rosdiana aya Bapak Dana aya Bapak Haji Baharudin aya Mas Purwanto aya Bapak Rurah Pahing aya aya Awowo Cigedang Bapak Kuwu Sukasari ya. Pak Uli Sukasari ayah ya. Sarang ibu nanya Bapak Kadus Banjaran ya. Adoni Andamui ya. Kang Erik Lewi ayah ya. Anu kulitna hideung leum wae nyelep mana Kang Tis ayah lamun dina pemain bola masih weah gede Bapak Dede Elektro atau ayah nuhun Bapak Nopi Sekdes ayah Aya. Bapak Wantiko
Ayah. Bapak Kiki, Bapak Didit, Bapak Rahmat TW. Ayah. Kadus Kliwon, Alpan. Kadus Manis, Oom. Ayah. Kadus Munyul, Sidik. Ayah. Kadus Cadas, Apip. Ayah. Kasepuhan, Bapak Jana. Ayah. Ayah. Nuhun, Bapak Ucok Datar. Ayah, sumpah. Hatu Bapak Kiai Datar, oge ayah kadieunya. Ayah. Nuhun, Pak Kiai di Datar. Bapak Haji Kasim, Bapak Bapak Kiai Kasim di Datar, nuhun nuhun. Bapak Haji Sepuh Abdi, Bapak Haji Didi Sinangsari, ayah. Ayah, nuhun nuhun. Bos Tatang, Pak Agus Sukajaya Segong, Karang Kencana, ayah. Ayah, nuhun. Para pemuda-pemudi Wilanagara. Alhamdulillah. Bos Arifin Lewi Kuda, ayah. Ayah. Kang Bagja UPTD Cidahu. Ayah. Kang Rian Majengke. Ayah. Pak Ageng Rancakeusi. Ayah. Pak Beni Rancakeusi, ayah. Alhamdulillah. Bapak Ustaz Ayub, ayah. Ayah. Bagja teui. Kang Tatang Supriyadi atau PWG Kuningan. Ayah. Kang Entis PMPG Hatilu. Ayah. Alhamdulillah. Ya, Entis PMPG ayah. Pak Mantri Toto, ayah. Ayah. Apa Narizki sampai? Ayah. Nuhun nuhun nuhun. Pak Guru Acim. Ayah. Nuhun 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 nuhun. Kang Entis Ketua Karang Taruna Sinangsari, ayah. Iya. Nuhun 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 nuhun. Alhamdulillah cing kararunyungnya. Iya, aluhur baraya. Urang ngadong awe sadayana teh awit anu kangguan maksad, anu nonton, anu ditonton, anu ijalan kum tri wiji-wiji, sadayana cing ditetepkeun na rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Ayo. Tahan si kuat. Wah, Namru tuh. Balaga, balaga.
Balaga kumaha eta teh? Ajrag-ajragan bari mabok hayang katangar. Wah, baku aing geus kitu teh. Balaga. Heeh. Si eta hayang katangar ku Bapa Arif Nur Rohman. Nya, Bapa Hajat rupina mah. Balaga. Balaga. Hayang katangar ku Baba Saung Amu. Nya, meureun. Balaga. Tapi hade goreng ngejeng dulurnya ampihkeun ka itu. Mabok teh diharamkeun ku agama, ku nagara teu meunang. Iya. Kana awak ruksa. Jan awak ruksa, batur mah hayang cageur. Deur ieu mah ngageringan maneh. Mulain-lain si eta. Mangkaning maha cageur teh. Iya atuh. Pihade goreng jeung dulur deh. Ampih. Hayu sia kampret. Kamalina Good morning. Calager marana nih. Aya pangeso. Nah, henteu gering. Alhamdulillah. Apa? Diharep aya milih. Aya rejeki. Aya rejeki. Aya dawet. Lapar kumaha? Nya dek dilebok. Ulah bisi kering. Amo lapar. Aya dawet lumayan. Sian aku benang dikarek sia mah. Langsung enak. Pasti. Blah. Siap puas siapa? Blah. Salah kunaon? Blah. Naon? Sugan teh dawet. Ari hek tai muning. Ah, terus kunaon? Mahanulungana nasang kalula kaena.